Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, apa yang lebih lah. Alhamdulillah pada siang malam ini kita dapat berwajah di tengah-tengah kesibukan ya yang luar biasa ya. Allah Subhanahu Wa Taala menguji kesyukuran kita ya, yaitu dengan cara banyak beraktivitas ya, kerja sebagaimana dalam surat Al-Quran An-Naml ya. A'udzubillahi i'malu ala Dawud syukran ya. Wa qalilun min ibadiyas syakur. Kata Allah Subhanahu wa taala, bekerjalah ya keluarga besar Nabi Daud alaihi wasallam ya. Syukron sebagai bentuk wujud syukur. Kenapa? Karena wa qalilun min ibadiyas syakur. Kata Allah Subhanahu wa taala, sedikit sekali hamba Allah yang bersyukur. Sehingga ulama tafsir menafsirkan kalimat i'malu itu bekerja ya. Jadi kalau kita tidak bekerja, tidak beraktivitas, tidak bergerak itu, kata para ulama, itu sama saja kita tidak bersyukur ya, alias kufur nih nikmat ya. Sehingga apapun aktivitasnya, apapun pekerjaannya, selagi itu halal ya insya Allah barokah gitu kan. Sebagai tanggung jawab kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jadi kalau misalkan kita jadi petani ya alhamdulillah barokah gitu. Jadi guru barokah, jadi entrepreneur barokah, jadi dosen barokah gitu kan. Amin. Ataupun praktisi agama ya. Karena yang penting kata Nabi SAW bahwa karena Nabi Yuna Daud alaihi layakulu illa min amaliyadihi ya. Jadi Nabi Daud itu satu contoh yang Allah berikan amsal dalam Al-Quran sebagai satu-satunya nabi yang memang pekerja keras. Jadi nabi itu bukan seorang dai, seorang makhluk yang mulia, seorang pengagum ya, tetapi seorang memang yang pekerja keras. Jadi namun zaman kuarima istilahnya, namun hayang menunjukkan jati diri orang sebagai jalmi anu mulia itu sebenarnya mah cukup orang dari keturunan dina teras orang-orang yang memang terhormat ya. Tapi juga kita harus menunjukkan bahwa kita juga punya kemuliaan dengan cara kita mau bekerja, mau berusaha, dan tidak memang mengandalkan pemberian orang gitu kan. Karena kata Nabi SAW, aliyad dulu uliya khairu min aliyadi sufla ya, bahwa tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah Pak Yazid. Luhur di handap kan. Maksudnya mah lain di luhur eta ngaraya gitu kan. Jelema anu sok mere eta lebih bagus kedudukan daripada nu dibere gitu kan. Jadi kalau ada rezeki kita nggak nolak, tetapi kalau misalkan kalau kita ada rezeki ya kita kasih ke orang gitu kan. Jadi Nabi Daud alaihi itu walaupun nabi bisa aja beliau berdoa sama Allah minta diturunkan hujan duitnya, tetapi nggak minta itu gitu kan. Jadi Nabi Daud alaihi itu dia sebagai haddad ya, sebagai tukang besi. Jadi kalau kita mau tahu ya Nabi Daud itu nabi anu memang pagaweana murah zaman kuari tukang ieu pandai ya, tukang pandai eta nu sok ngagebugan besi duka sampai rata besi gepeng ini gebugan bae besi teureun-eureun nya. Eta kan butuh kasobaran nya mangnya. Lamun tanya kasobaran eta aduh eta nya. Zaman kuari boro-boro mandai besi nya. Nampak kelapa ge rada hese kuring nya. Kayu kelapa ge laju ka Surabaya gitu nya. Jalmi kuari gitu nya. Eta sebenarnya lain goyah, lain tujuan tapi wasilah unggul. Mau selamana Nabi Daud eta jadi tukang pandai bae, ujung-ujungna makan jadi raja Nabi Daud kan. Makanya disebutnya ke orang Israel eta King David ya, King Daud ya. Jadi can jadi raja mena jadi tukang pandai heula eta Nabi Daud alaihi wasallam. Janten dipuji ku Gusti Allah ti salin katujuhnya. Hei malaikat tuh saksi teguh ku dararia cenah. Kan Nabi Ibrahim kasih gula tapi daek gawe gitu kan. Itu sebul nya, tengah malungkul di kamar tapi daek gawe gitu, daek kebon gitu kan. Nah doa Nabi Daud alaihi wasallam sing horeng diberi anak sama di Sulaiman alaihi wasallam. Lalu anaknya raja ya tadi. Jadi bapak jeung anak sama-sama raja. Bedanya kalau namun bapakna meureunnya peurih heula gitu karena jadi raja. Namun anaknya Nabi Sulaiman alaihi wasallam langsung jadi raja, langsung jadi orang mulia gitu kan, teu capek heula gitu kan. Dan Nabi Sulaiman alaihi wasallam ku sabab doa anakna Robi habli mulkan layar bagi lihadi mimba'di kan. Ya Gusti Allah pasien kula kedudukan kerajaan anu camparna aya
sasage nu kos kula kerajaan. Kita doa eta kurang di doa eta kumaha eta? Hah? Doa eta Bagus berarti. Lamun kurang dia diamalkan doa eta tuh kelar jasa lamun jadi Kelarnya. ternyata lamun diijabah mah eta. Jadi tokoh. kan Kurang diberi. kan cenah firman berikan kerajaan yang tidak diberikan lagi kepada orang setelah aku. Berarti itu mah doa Nabi Sulaiman menurut itu mah. Doa Nabi Sulaiman. Jadi Iya, siga maksudnya nama itu kan kalau dipakai buat pribadi kita setelah aku gitu ya. jadi siga nama hampura bae siga nama nu kos gitu mulai deui sampai akhir zaman. Jadi nama istilahna nana geus jadi babadenya, geus jadi babayana Nabi Sulaiman ya. Geus dihususkeun emang kanggo anjeun eta mah. Karajaanna ge beuh sampai ke dunia setan jin Lamun ifrit. orang ngomong eta doana mah. Teu ieu. Hade bae urang ngadua ke situ, minimal urang Isa cepretan lah gitu ya. minimal urang jadi menteri lah. Sugan we kan kecipratan. Cepretan doang. Jantan emang sigana mau kos Jadi aya. menteri teh. Doa eta. Sigana mau kos aya tah doa nu kos Nabi Sulaiman. Kalau jadi RT wae. RT gede reuneun urang. Aduh, tak kuat jika Nabi Sulaimannya. Masya Allah. Ya, kuat ya RT. Saking kuseur nikmatna ka Nabi Sulaiman nya, dibere pakaya loba. Abdi ngaos dina kitab Mu'jizatul Anbiya eta diterangkeun dina nas dina kitabna eta dina bacaan eta dina qaul eta sebatkeun eta Nabi Sulaiman eta karajaan sampai kana dunia alam jin alam setan ya. Kusabab aya hiji kalakuan setan cenah ge nya keur harita ku Nabi Sulaiman diparitakeun itah neang pakasabannya kita ka laut neangan intan kita ka kebon kita ka mana gitu kita garawe teh setan teu beunang nganggur. Aya hiji jin ifrit eta setan meunang yakut mutiara yakut mutiara eta kamisli rasul insan gedena eta segede hulu jelema moal aya zaman kuari mah kan ngan harita lungkul eta aya hiji jin meunang mutiara segede hulu jelema dibawa ka khazan ka gudang Nabi Sulaiman keur leumpang eta si jinnya keur di perjalanan aya hiji ti janub ti salatan anu deugel meureun nya nyokot eta di paling itu bunguna mah udag-udagan teu kaudag si jin ifrit ieu anak buah Nabi Sulaiman balik ka kerajaan tanganna kosong teu mau hasil kemudian wazirna menterina Sulaiman nungguan dina pintu gerbang ifrit mana bawaan sia cenah teu aya cenah kosong poe mah cenah kula cenah tuang hampura bae gitu kami cenah Untuk ngomong di calling tuh ya. henteu sieun masalah lam kanyahoan cenah kami hampura bae ieu mah teu nyanak nanaon cenah teh hasilan ieu ngabohong ya anak kuana nya si setan ieu ngaranna setan ieu nya ifritnya geus sia cenah ulah ngabohong je koin lapor ka Raja Sulaiman ka Nabi Sulaiman cenah langsung cicing minasinya asup ka ieu asup ka kamar teh si setan ifrit teu kebelah temen si wazirna carita ka Nabi Sulaiman Kanjeng Nabi cenah ieu kumaha ieu hiji setan cenah teh dek jujur teh dek carita cenah penghasilan ngomong nama cenah hasilan poe ieu kayak tenang kurang dideleukeun kayak perhatiin ku Nabi Sulaiman sigana ieu bohong si jin ifritnya cek Nabi Sulaiman sallallahu alaihi wasallam aju kumaha carana geus kieu bae cenah kurang kayak kurang selidiki gitu nya tanya ka manehna kayak bari diancem ku urang ieu si jin namun teu ngaku baik wae asup kana botolnya poe dibelenggu di rantai gitu ini Nabi Sulaiman nya sakilang nabi jelema biasa misalnya jelemanya bisa ngaborgol setannya diborgol sieun eta setan diborgol ku Nabi Sulaiman ngaku dia cenah lamun sorangan teu nyokot eta cenah hampura cenah raja sanes kula nu nyokot cenah sah duka cenah aya hiji setan cenah nu gancang anu bedas anu ageng ti kulabatan kula cenah sah jelemana duka ja abi kitu wauh cenah begal umurnya doang begal sigana geus ke urang teang jadi isupnya bener sih nggak bohong berarti langsung aja diborgol main di penjaranya terus orang jagi kurang teang aja jalan mana cenah hiji ge anak buah nu teu nurut ka kula cenah ieu anu teu nurut saha cenah tanda tanya di kerajaan kula eta dikerahkeun kabeh anak buahna beunang horengan aya hiji jin emang hiji janub ternyata emang si jin ieu teh emang si setan ieu emang dan anak buah Nabi Sulaiman anak buahna ieu kerajaan Malikah Balqis ya apa sih kerajaan Ratu Balqis nu aya di Janub Balqis teh bisa oge merintahkeun jin Balqis. Jadi iya betul jadi memang dua kerajaan yang memang saat itu sama-sama bersaing gitu kekuatannya ngan tetap eleh bae kan di akhir cerita Nabi Sulaiman
Jadi sing orang emang ada jin eta nu di Baitul Maqdis. Eta lain anak buah Nabi Sulaiman itu kan. Jadi Nabi Sulaiman munajat nya, munajat ka Gusti Allah bari nyata korup menang ilham eta. Aya cenah hiji jelema eta di janub. Kabeh turunkeun urang teang hiji jelema cenah ieu setan ieu. Sayangnya kos kumaha gagahna kitu nya. Beunang gitu Nabi Sulaiman beunang. Eta mutiarana sugu di hulu jelema pae jin. Langsung diampiannya saking kubeungaran Nabi Sulaiman nya. Jadi eta silsilana caritana kunaon eta diuji ku Gusti Allah nya. Sanajan urang di luhur ge memang aya bae nu di luhur anu leuwih di luhur urang nya. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Jadi saalim-alime jelema aya nu di luhur jelema anu alim gitu. Sapinter-pinternya aya nu lebih pinter. Sajawara-jawara aya nu lebih jawara. Eta memang kerajaan Allah gitu nya, kekuasaan Allah. Jadi lamun istilahna urang ngarasa aya jelema jawara moal pieun main apa jawarna aya dewe ku Allah di mesti ieu ge skenario keun itu kan. Jelema alim kan udah Nabi Sulaiman dan Nabi Musa kan, Nabi Musa alaihi wasallam. Eta kan ngarasa gagah kuatnya. Sakali nonjok jelema kan langsung paehnya Bani Israil. Nanti nyaho kan ku Allah kemana kita belajar ke Khidir kan. Ke Nabi Khidir. Nabi Khidir itu lebih alim daripada Nabi Musa alaihi wasallam. Maka oleh karena itu ibroh daripada tadi bahwa kita memang senantiasa diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk selalu ta'allum ya, untuk selalu belajar ya. Belajar, meningkatkan ilmu, menambah ilmu kepada siapa saja yang memang kira-kira kita bisa menambah ilmu. Jadi memang tidak cukup ilmu yang sedikit kita punya ini bisa membuat kita menjadi hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ya. Jadi nikmat Allah itu seueur gitu. Jadi abdi ge pae aja. Abdi ge sanajan tos sarjana, sanajan LC di luar negeri, ngaji di we jeung Kiai Ade tanya orang maksudna mah tabarukannya. Tabarukan. Karena jelema kuari malah ngarasa jadi mahasiswa, geus jadi kiai ustaz boga santri, oga belajar deui gitu nya. Ngarasa geus pinter ya. Tapi sebenarnya mau kokul di ilmin alim ya. Jadi banyak orang-orang yang lebih alim ya. Ada Pak Ustaz, ada Pak Haji semuanya. Jadi itu kenapa diceritakan kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Jadi mereka walaupun dikasih fasilitas kerajaan, diberi pakaian loba, tetap gawe magawe gitu. Lamun aya jelema soleh, jelema ahli ibadah tidak gawe eta tanda tanya. Gimana hasil pegawaian gitu nya. Ngawirit. Minimal urang kudu daek kesangan mah nya. Urang kudu daek macul gitu. Eta nu hikmatnya tuh. Hikmatnya kan datang sorangan teh ya. Jangan. Hikmat. Eta bisa bae teh Pak Iman, bisa bae teh istidraj. Ya, sana stadriju min haitsu la ya'lam. Istidrajnya diulur-ulur gitu. Jadi lamun misalkan aya hiji jelema dibere pakaya, dibere manzilah kedudukan Gusti Allah, tapi anjeunna teu ngalaksanakeun syariat. Syariat eta maksudna mah salat 5 waktu, salat ka masjid, ka langgar, ka bale, salat berjamaah gitu nya. Ngaji, puasa teu dilakonan ku anjeunna. Nah, tanda tanya eta. Di mana milikna eta? Milikna ti Allah apa ti selain Allah gitu kan. Jadi Allah mah kuasa gitu kan. Mere milik melalui perantara makhluk gitu. Misalkan contoh aya jelema maksiat bae gawe tilok salat. Gede milikna eta istidraj eta ti Gusti Allah Subhanahu wa taala nya. Jadi ada dua rezeki kata para ulama yang diberikan kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ada rezeki yang memang diberikan ke semua makhluk, baik itu yang taat maupun yang maksiat. Namanya adlullah ya, keadilan Allah Subhanahu wa taala. Makanya suka ada yang nanya ke saya dulu ya, ibu saya terutama almarhumah. Cuk Cina kunaon sih Cina tah budak Cina mah Cina nya. Budak Cina mah barareunghar budak Cina. Sangkilan Kristen ge, sangkilan nyembah patung eta. Beunghar bae. Kunaon Cina ari urang salat puasanya, urang ngamal ngawirit sedekah urang sakit bae milikna gitu kan. Eta ngaranna istidraj urangnya istidraj. Eta ngaranna sifat Allah nu agung namina adil Allah eta. Jadi budak kafir eta dijaga di akhirat sengsara, di dunia tuh diberi kabungahan lah karunya batu. Geus di akhirat sengsara mah di dunia sengsaranya kan Allah teu adil ngaranna eta. Anu kadua namina fadlullah. Fadlullah eta naon? Itu rezeki anu khusus dipasieun ka jami nu taat. Makanya supaya tulisan teh na mobil teh nya. Mantap hadza min fadli rabbi teh. Ya, Hadza min fadli rabbi. Jadi mun kang iman dia nya, misalkan menang milik gede eta perlu langsung ngucap eta lah hadza min fadli rabbi. Oh, pesan enggak sekalian. Kaiman. ada yang kontrol udah.
Antum? Nah, segede mesennya. Iya, Be. Cukup. Satu lagi nih, Ustaz. Ini siapa itu? Ini buat Pak Ustadz lucu nih. Udah satu aja cukup. Nanti nyusul. Namun Pak Yajid misalkan nggak ada Pak Iman, misalkan Pak Iman mobilnya bagus amat. Eta adabna cek kanjeng Nabi naon? Hadza min fadli Rabbi. Ieu milik ti Gusti Allah. Eta ditambahan ke insyaallah. Nu kae bakal ditambahan milik nanya. Nu kadua bakal terhindar tina ngaranna hasud. Ain hasud. Hada min fadli. Hadza min fadli Rabbi. Kayak aja cenah. Beul Ustaz Ucu kan kasep amat. Langsung hadza min fadli Rabbi. Gitu. Kan ucapan Nabi Sulaiman ya. Nabi Sulaiman tah. Jadi Ngadenge sireum, ngadenge sireum ngomong, eta kan ceuing langsung ngadenge. Sireum ngomong naon kadenge kumehna. Ada min fadli Rabbi. Jadi segala bentuk rezeki anu nyieun batur ta'ajub eta urang kudu ngomong hada min fadli Rabbi. Makanya di Arab mah tanya, lamun aya bangunan tingkat Pak Iman. Aya hiji bangunan keur dibangun, rukonya gedung keur dibangun, tereh beres, langsung ditulisan kumehna dina spanduk. Hada min fadli Rabbi. Kuna maksudna mah eta ngadoakeun. Lamun di urang bahasa nasi lamun di kampung mah nu ngaran. Lamun urang geus ngabangun imah teh masjid kotok teh sebenarnya Cukuran lah. lain eta mah. Di lembur teh sok mah tradisina eta biasana lamun Ukuran apa mah? ieu teh masjid Patah nana patah seh kos kitu lamun di urang mah eta. Maca seh, Baca. maca seh. Oh, eta mah maca seh. Ayo bacaan eta emang sebenarnya mah kan. Ya eta mah kumaha keyakinan masing-masing meh nya, ustad terutama. Di tulisan hadza min fadli Rabbi eta supaya bangunan maslahat. Supaya imah maslahat gedong imah sakuan ieu gedong nyieun perhatian jelema. Jadi orang kunan kudu muji kalimat hadza min fadli Rabbi kusabab ieu milik beda jeung nu lainna milikna. Orang tiba-tiba langsung menang Pajero gitu nya Pak Yazid. Batur mah nya ulakeun Pajero motor lagi butut Astra Grand nya. Ujug-ujug menang Pajero. Eta urang kudu geura dipujian ku urang tulisan hadza min fadli Rabbi. Lamun ieu teh milik ti Allah lain ti nu sanesna gitu. Menang duit gitu. Hada min fadli Rabbi. Soalnya orang cina lamun teu muji kalimat eta cek kanjeng Nabi, eta urang menang imbasna ke hasud ti jelema. Bisi-bisi aja jelema nu taresep ka urang, cenah cenah. Cenah eta sugih nang ti mana milikna? Hasud kena aya. Jadi jelema lamun keur hasud, setan asup beunang eta urang. Urang teh zikirnya seperti itu ya. Jadi itu mungkin sedikit dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Aku qauli hadza wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Jazakallahu khair. Jazakumullah khairan. Hada min fadli Rabbi adalah sebuah kata kunci agar kita bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza min fadli Rabbi. Setiap yang kita miliki hendaknya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita selamat di dunia maupun di akhirat. Terima kasih sudah berkunjung ke Yaji channel YouTube. Jangan lupa like, subscribe, and share. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.